mukarramun para alimil ulama para habaib bil khusus pisan kal Habib Noval Habib Ja'far oge Syekh Anas aya di tengah-tengah urang Syekh Fandi Syekh Haji Fandi Syekh Haji Supendi aparatur pemerintahanana nu alhamdulillah dina saah ieu hadir di tengah-tengah urang Bapak Bupati berikut Bapak Camat anu ayeuna anjeunna alhamdulillah ngajabat salila mengisi kekosongan hakikat nama lain bupati itu sareng urang oge Bapak Kapolres nu alhamdulillah diwakili oleh Waka Pak Gubernur hadir di rumahnya sendiri berikut Bapak Presiden mungkin masih hidup alhamdulillah para panitia nu alhamdulillah begitu gigih di awal berangkat pembentukan sampai penyerahan piala-piala internasional bahkan nu teu perlu dibere piala kabere oge ialah salah satu kegiatan anu luar biasa para qori Masya Allah luar biasa suara anu menggugah hati lamun dibandingkeun jeung suara Haji Pendi ya Karim hese orang nyebutkeun anak ngadenge sehanas muringkak bulu ngadenge Rajib muringkak nu dihandap ngadenge Haji Pendi ente paraeh kabeh aya model tasora bisa membunuh kalayan inayah ti Gusti Allah alhamdulillah tanpa disangka malam ieu urang kumpul dengan satu motif hiji ta'ziman wa takriman ngamulyakeun ngagungkeun kajungjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lamun tadi dipertanyakan ku Habib Noval mana kerinduanmu terhadap Muhammad jawabanna saeutik nu manta kurang diuk di dieu rindu ka Kangjeng Nabi Muhammad kunaon urang rindu ka Kangjeng Nabi di hati urang kabehan aya percikan Kangjeng Nabi bahkan lain sekedar percikan Kangjeng Nabi di setiap umat manusia ulah pun anu iman ka Allah nu kafir nu musyrik nu munafik aya percikan ilahi ulah disangka lamun Presiden Amerika percikan ilahian Donald Trump aya percikan ilahian Jokowi aya percikan ilahian Gatot leuwih gede percikanana panglima termasuk Bapak Kapolri aya percikan Kangjeng Nabi jeung percikan ilahi lantas kenapa tidak kelihatan teu disingkapkeun urang boga pamajikan teu disingkapkeun atuh lebeng singkapkeun nu minta Haji Pendi ieu geus kawalahan nyingkapkeun tos kieu modelna ieu stres lamun Kangjeng diisrokeun lamun Kangjeng dimi'rajkeun
lantaran percikan ilahi langsung terhadap Kangjeng, sehingga tidak ada sekat antara Kangjeng jeung Allah. Kapan saja, di mana saja, iraha bae Kangjeng bisa Isra Mi'raj, lain sakadar anu dibukukan, dikitabkan, dicatat di ayat suci Al-Qur'anul Karim. Kangjeng Nabi bisa Isra, iraha bae, Mi'raj, iraha bae, sebab antara Allah jeung Kangjeng, antara Kangjeng jeung Allah tidak ada sekat. Allah jeung urang tidak ada sekat sama sekali, iraha. Allah aya sekat jeung urang teu aya. Lantas urang teu nyingkap, urangna ka Allah terlalu besar hijab. Sabaraha hijabna? Cek Allah, wahai Jibril, bejakeun ka nabi kaula, bejakeun ka utusan kula nu ngaran Muhammad, antara kaula jeung hamba, antara kaula jeung umat teu aya hijab, cuman umat ka kaula hijabna aya 70 alfal, 70 alfan, 70.000 hijab. Polisi manggis boro-boro naon hijabna wadah, abri wadah, bupati wobot. Hijab. Tetapi malam ia terbuka, siap duduk simpul karena isukna libur. Lamun teu libur cadu tah ulah kitu cenah kiai, aing mah kitu bae aja. Teu setiap polisi kemudian terhijab, tidak setiap TNI terhijab atuh henteu, bahkan tidak setiap kiai terbuka hijab. Ya Ki Jamal mah hijab lo gede jasa, ya Karim ulah disangka ya ka dieu ge nya mah aya amplop cokot ku si amplop. Ya Karim, untuk membuka tabir hati, maksudna naon? Aya hiji cerita seseorang anu istimewa ibadahna ka Gusti Allah. Malaikat Jibril usul ka Gusti Allah, ya Rabb, tolong beritahu saya, pangbejakeun ka abdi, berenya ho abdi coba saha anu panghebat-hebatna jelema anu ibadah, panghebat-hebatna jelema anu ibadah saat ieu. Cak Gusti ulah nyaritakeun anu luhur pangkat nu hebat ibadah. Tingali di gunung Syria, di Lubnan aya guha, sok kadinya. Malaikat Jibril langsung datang ka dinya, ya Karim, assalamualaikum. Salam. Begitu ngobrol, eta jelema teh sapoe-sapeting sare nangan sajam. Ibadahna teh eureun-eureun salat, baca Quran, zikir jeung maca sholawat. Awakna ge geus lain awak model kos urang. Aya nu kuru ge di dieu bengek. Lain eta. Kuru ibadah. Tapi cahaya muncul. Daharna hanya sisa-sisa manusia eta ge ketika dibutuhkan. Malaikat Jibril gode kepala, Masya Allah, geus teh hayangeun nya nama milu raramean, geus teh hayangeun nya nama ningali alam dunia hiji bae nu ditinggali teh akhirat. Malaikat Jibril kagum, setelah kagum keluar sababaraha meter tidinya aya jelema nu keur mabok ngagali taneuh deuk nyieun pager lantaran mabok, sakilan geus diliangan eta tihang teu daek asup-asup mabok atuh peing deh kumaha. Kok hanya sadik kan ngagilak deh ka dieu ngagilak deh. Oleng tuh sia seri bang mabok sia. Ayawan gua ieu.
ku malaikat Jibril di deketan gadinya cek benak hati anak muda ulah-ulah dek nulungan aing sia kai kanyahoan ku malaikat Jibril gentes hatena seperti eta langsung malaikat Jibril ngadeketan kunyana diomong hei manusia lamun maneh manusia hei malaikat mun anjeun malaikat ulah coba-coba nulungan ka ulah mah hiji bae minta tolong Allah cek malaikat Jibril ngomong kieu heran mah langsung jana bebeja ieu Jibril utusan Allah tidak mau tahu sekalipun Jibril lamun nulungan kula teh bisa hiji bae Allah Masya Allah isi mabok kieu ya Allah mantak hati-hati Pak Kapolsek nu mabok jangan setiapnya mabok tangkep jangan rantai saja Allah karim guys malaikat Jibril usul ka Gusti Allah ya Rabb aya dua sosok manusia nu aneh nu hiji ibadah di guha anu luar biasa nu hiji pemabok tetapi aya perbedaan pandangan ya Allah ya Rabb nu mana nu sebenarnya nu istimewa menurut anjir ya Rabb lamun dicaritakeun mah panjang cek pangeran Jibril bejakeun kanu di guha nyana meureun ibadah teh hayang kapanggih jeung kaula rek manggihan nyana setelah ngasupkeun gajah ka jero liang jarum 1000 bejakeun kanu mabok janyana ge ngomongna ka aing bae sanajan mabok ge teu salat ge nyana ngomong Allah mah teleb sia kanu mabok bejakeun aing nu agung kula nu agung rek manggihan setelah 1000 gajah diasupkeun ka liang jarum sampaikan malaikat Jibril langsung datang deui ka guha ki kula ibadah hayang kapanggih jeung Allah hayang mi'raj Allah bakal manggihan ka anjeun alhamdulillah tetapi dengan catatan ke Allah rek nasupkeun heula gajah 1000 ka liang jarum oh tama bahasa bahwa Allah moal datang berarti kain geus aing mah ibadah geus geusan ku ari mah aing dek ka kota dek mabok ku ari mah dibalik Haji Jamal tah modalna coba datang ka nu mabok cek Allah bakal manggihan ka Aceng sebab Aceng ngomongna embung dibantuan ku makhluk hiji bae Allah bisa teu bisa ka Allah Allah bakal manggihan iraha deuk manggihanana ke lamun Allah geus gasupkeun gajah 1000 ka liang jarum mantap cek nyana Allah mantep kudu ngasupkeun ka liang jarum 1000 iraha bae ge sekat antara kula jeung Allah Allah jeung kula iraha bae barang penting jeung sabaraha bae deh bohong tawa bahaka sakitu mah ya Allah ya Rabb ngalayang ka luhur langit mantak nu mabok sing hade ye asal lama mabok korupsi bae bajingan tah maksudna nah cerita tentang Isra sering tertuju ke Kanjeng Nabi cerita tentang Mi'raj luar biasa nu kuari rek dicaritakeun mah kumaha urang bisa Isra jeung Mi'raj lantaran percikan Nabi aya di hati dunia langit bumi katut eusina dipuateun di hati moal mahi tetapi Allah dipuateun di hati orang mukmin asup Masya Allah karim percikan Kanjeng Nabi ketika Allah qabdotan menurihi segenggam dicokot dijadikan cahaya Kanjeng Nabi dijadikan manusia kabeh berikut jeung alam-alam ya Allah tersadar orang teh bahwa di diri orang aya percikan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mantak moal dateng ka teka sorga kajen kukumaha Kapolsek sorga Kapolres sorga Kapolri sorga cuman diperhitungkan heula kena ngojai di neraka jahanam
sakedeung 1000 tahun. Lamun teu bener ya lewatnya nekat itu, lewat ke surga sip, lewat teuing. Teu kitu. Teu malalagaan jak kiai ge nu ka neraka loba. Atuh komo polisi. Atuh ieu mah keur carita. Ya Allah ya Rabb, lain urang anu menghukumi masuk surga jeung neraka, Allah nu bogana, hanya cerita. Allah nu bogana. Maka manusia yang paling hebat Kanjeng, urang penerusna paling istimewa kumaha? Setiap bertemu dengan seseorang ulah suuzon. Sebab naon? Aya percikan ilahi. Kesalahanna hanya dirina. Ketika orang kapanggih jeung pejabat, baju kebesaran dipake, di jero dadana aya percikan ilahi jeung percikan Kanjeng. Masya Allah. Orang bisa pelukan, sama-sama aya percikan. Adapun baju beda baju, beda langkah ke di akhirat nanti, beda tempat. Wallahu a'lam. Tuh sama jusuri bae. Ya, jelas mah aya percikan. Urang kapanggih jeung kiai apalagi nya nama sering zikir, sering baca Quran, sama-sama aya percikan ilahi, aya percikan Kanjeng Nabi. Ketika urang kapanggih jeung kafir sarua bae, mantak naon pelukan sama-sama hamba Allah. Di jero dadana aya percikan ilahi cuman tidak terbuka. Nah, kapanggih urang jeung nini peluk di nini. Kapanggih jeung jahe lebih erat. Tuh kahayang sia kan dasar bajingan. Kembali kumaha carana sangkan urang bisa Isra, kumaha carana sangkan urang bisa Mi'raj. Dalam artian Isra lempang ti peuting, artina lempang ada satu yang dicari, artina peuting adalah gelap, ada satu yang dicari lantaran belum bersinar. Maka dengan Isra tidak akan wusul ilallah, kudu Mi'raj, bertemulah Kanjeng Nabi dengan Allah, maka urang mi'rajkeun. Sok carana kumaha? Babari, sebab di kolbu urang geus aya Allah, di kolbu urang geus aya Muhammad, cuman tinggal nyingkapkeun ada beres. Nah, lamun urang ningali perjalanan-perjalanan para waliullah kabeh geus tersingkap. Syekh Maulana Mansuruddin bisa salengkah ka Banten. Lamun Syekh Syarif Hidayatullah di Cirebon ka Banten cuman perem doang, la ilaha illallahul jalilul akbar, datang ke Banten. Babacaanana sakitu, la ilaha illallahul jalilul akbar. Baca ku Haji Pendi, la ilaha illallahul jalilul akbar, sak ka sumur. Model heran yang babacaan aja eta keneh. Akhirnya itu Syekh Syarif Hidayatullah datang ke Banten, Syekh Mansuruddin datang ke Banten, kunaon Haji Pendi ka sumur. Salah maca apa kumaha sih? Masya Allah. Salah nyingkapkeunana. Hareupna ji, hareupna nu disingkapkeun. Ulah tukang atuh kenal foto mah. Ya Allah ya Rabb. Nah, singkapkeun hate urang ya Allah. Allah ngadamel ruh. Aya tempat anu mentak di ngaranan alam ruh. Setelah Allah ngadamel ruh, ngadamel alam dunia. Sanes Allah ngadamel alam dunia, ruh diturunkeun hiji-hiji setelah dikhitab ku Gusti Allah. Dihitam ku Gusti Allah. Naon tah kaula lain pangeran anjeun? Qalu bala syahidna. Sumuhun Gusti teh pangeran abdi, roh wauh jeung Allah, roh deket jeung Allah. Turunkeun hiji-hiji roh teh sesuai jeung tempatna ka jasad masing-masing. Melalui cai diturunkeun ka cai heula, set baseuh roh. Ti cai diturunkeun ka lempung ka taneuh, maka bobolokotlah roh. Setelah diturunkan ke tanah, diturunkanlah ke angin,
membekulah roh. Setelah diturunkan ti angin, diturunkanlah ka seuneu, jadilah keras. Iyalah waya di awak urang aya jasad terbuat tina anasirul arba'ah, cai, taneuh, angin, jeung seuneu. Di tengah-tengah awak urang aya ruh, singkapkeun geura supaya urang bisa Isra Mi'raj manggihan Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairum min al syahr. Masya Allah. Gerage lamun kukula dicaritakeun ya, hiji-hiji bakal bisa haliber kabeh. Bisa hiber. Ieu cara-cara hiber teh kos kieu. Pokoknya polisi tidak perlu lagi mobil patroli. Langsung asal peureum sat sarua jeung ngaji pendi bulus ka sumur. TNI teu kudu make mobil loncor, tank baja teu kudu. Henteu kudu tama sarua jeung Haji Jamal, engke ge peureum ka laut pae. Sial teh Haji Jamal. Batur teh ka laut. Batur hayang kawin ka laut. Teu beres sa kiai. Lamun diceritakan tentang hijab nu 70 moal anggeus, tetapi ternyata aya pos-posna. Urang datang ke posna, datang ke pos hiji, pos 2, pos 3, pos 4, cukup 4 bae pa posna. Ulah datang ka 5, embe gembel teh ngaranna. Pos pertama heula ieu urang lalaunan ieu tentang ruh urang, karena ruh urang melewati cai, melewati tanah, maka didinya aya ruh nabati jeung hewan. Artina ruh nabati ruh tumbuh-tumbuhan, artina ruh hewani ruh kehewanan. Singkapkeun eta urang rapi nyingkapkeun eta, tinggal nyusup ka ruh selanjutnya bisa hiber gerak. Mulai gerak-geset orang merenung, deka mana awak, deka Allah. Ay Allah di mana? Jadi diri orang gaya percikanana. Kok teu timbul ye energi Gusti Allah lantaran aya ruh nabati. Naon? Makanan jeung minuman. Supaya orang bisa terbuka, makanan jeung minumanana dieuweuhkeun di diri orang. Atau moal hirup kehendakna. Nah mulai duduk simpul kuari di dia haji urang hayang ke Allah aya makanan ulah culak cileuk haji bamin mata geus teu culak cileuk sebab di mah kula geus seubeuh geus cenah mah culak cileuk jaga dahar geus cau geus roti geus. Nah sok geura lamun urang geus bisa ulah culak cileuk terhadap makanan jeung minuman, sebab eta nu ngaganggu urang teu bisa ngendalikeun diri urang tina makanan jeung minuman. Naon bedana jeung kebo? Urang kuari ningali kebo atawa kuda atawa sapi, ketika ku urang dituntun eta kebo set aya jukut nyana mendek kitu urang disiap-siap terus datang ke sawah kadinya aya pare nu keur mejena. Nah siapa pare itu mah loh datang ke hareupeun imah batur aya cangkokan siap-siap. Nah ieu hewan nu kitu ngaranna kula neuleuh haji pendi teu meunang aya makanan asal aya kacang tuh sohe cenah. Asal aya makanan cek aya cau cek sagala rupa eta mah beuteungna teh geus beuteung kebo pelen tah mah. Nah lamun hayang nyaho ieu naluri kebo haji pendi teu meunang aya makanan teh nya moal bisa Isra Mi'raj tah mah nu kos kitu moal bisa tah mah kecuali Mi'raj ka pamajikanna lihei tah mah. Hewan ya karim ya Allah mantak aya bicara puasa, tapi puasana lain rucak Haji Jamal dicaritakeun
puasa untuk mengurangi syahwat, puasa TK tah mah kos kitu mah. Bahkan samemeh TK PAUD tah mah. Ya, puasa kana kecil teman kos kitu mah tuh. Orok bisa tah puasa kos kitu mah. Lain puasa kos kitu tah mah puasa tina makanan jeung minuman siang maupun malam. Lain berarti untuk mengurangi syahwat, tetapi untuk mentiadakan keinginan makan dan minum. Supaya sampaikan ka teu hayang dahar jeung minum teu hayang bae. Dibere ge dibere embung lamun lain kahayang nyana mah. Tolol deui bae eta mah tuh. Gambar eta mah ka Allah sih pulah pilih. Gambaran urang didinya geus mandeg sebab aya ruh hewan. Diri urang mah di dieu bae ka Bandung teu meunang lapar saeutik. Kakara ke naik mobil Haji Mamin geus ngomong urang di mana eureunnya cenah teh. Ieu cai ge encan ka dieu kabeh. Cai can ka dieu kabeh geus ngomong urang dahar di mananya tolol teh budaknya. Heuh horeng di tukangna Haji Pendi. Atuh sarwana teh mah. Urang manca laol-laol teh geus garencanakeun dahar di mana, nginum di mana, sare di mana. Ya karim eta lah ruh nabati jeung ruh hewani. Perangan dua eta bisa isra urang. Kiai kok hese amat? Moal bisa urang cicing di pemerintahan, moal bisa urang di kepolisian, moal bisa urang di TNI. Boro-boro eta di organisasi jeung di partai sangkan kiai ge kiai deuleu Haji Jamal lintuh. Eta kan korenah cek santri mah eta. Lintuh berarti banyak makan. Ah tuh lamun loba dahar ya moal bisa Isra Mi'raj. Mantak anakan deui. Lain deui teh mah Isrona. Teh ilah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Ternyata horeng loba nu mampu lamun di Garut baheula aya seorang PNS jadi wali. Takjub. Seorang PNS di Garut, kula pemajikan orang Garut. Nyaho aya seorang PNS diangkat jadi waliullah. Kok bisa gitu Kiai? Setelah dicek kanyahoan jadi walina kumaha? Setelah 1 tahun jasadna kuburanna dipindah beleger luar biasa. Seyit PNS. Lamun Gus Dur Raja jadi wali, tidak menutup kemungkinan Waka jadi wali mujbir. Wali mujbir. Wali ngawinkeun saboga anak bae. Nah, iya. Begitu kula ngecek ke keluargana, kok masa hidupna kumaha sih seorang PNS bisa jadi hebat kieu? Ternyata sapatuna boga hiji doang sepasang maksudnya. Bajuna boga 2 doang, nu ieu diseseuh, nu ieu dipake, nu ieu dipake, nu ieu diseseuh. Dan lain-lain sebagainya. Teu boga 3, teu boga 4, 2. Selama hirupna mengabdinya untuk negara. Untuk pernah ngadahar duit selain daripada duit gaji. Ayat di sisi tigigirnya nama teu hayang diiming-iming ku bupati, embung jang bupati bae kula mah cukup sakieu bae. Kunaon mana ieu dibere kesempatan ya embung bahkan naik jadi kepala dinas teh naon garana? Kepala dinas teh naon? Dasar aing bodoh teh nyaho tah. Tuh kayak setolol kan. Aing nyampur jeung bodoh. Jadi odom. Nah, iya bayangin ditanya ku bupati kunaon anjeun teu daek sekedar dunia gampang tapi engke di akhirat mun ditanya ku Gusti kula ngadahar nu lain hak kula sedengkeun lamun eta terjadi neraka. Masya Allah naleuwihan Ki Jamal tama pikiranana eta kiai mah kiai GL eta mah tolol atuh nyaho tolol nu mana meureun teh mah nyelehkeun kiai. Masya Allah karim. Nah iya seorang PNS lamun gugula dicaritakeun seorang polisi ti Gus Dur. Aya seorang polisi anu jadi diangkat jadi waliullah, seorang TNI. Masya Allah, atuh Allah mendek angkat wali gampang nu mabok ternyata jadi wali. Tuh, kamari kan kaula ka Maroko. Eta teh nyabakan negara 1000 wali. Nyaba deui ka Turki. Negara pinuhku aulia-aulia Allah di Maroko. Masya Allah meringkak bulu ku nama ieu wali pahara jeung jelema
Masya Allah anu dihayangalkeun dibayangkeun ti dia Afrika pasti hideung Afrika pasti kajen kumaha ge hideung nyaho ka seeng bohol seeng eta nyaho tapi ternyata barang datang ka ditu ya Allah jadi anu hideung irung mararancung mata sararipit bule ya Allah ya Rabb ieu ku garlis-garlis teh urang Maroko horeng Afrika Utara anakku Haji Agus teh beres hiji tapi lain eta itu gelis ya kos kita emang kumaha gitu begitu ditanya orang jajahan Prancis jadi yang nama ngisang mah make tisu Haji Pendi nyobaan make tisu ngising cobaan set diambulan goblok ye atuh jalan memeranana tumbina tolol heran aing boga batur dinasibkeun ku Gusti Allah model kos kieu nasib oh masalah geus lah. Nah terus kakonya ke Turki ayo sahabat Abu Ayyub nu kurang sok diceritakeun Kangjeng Nabi datang ke Madinah onta na kabeh urang Madinah hayang kadatangan Kangjeng hayang kacicingan ku Kangjeng instruksi ti Gusti Allah daripada perebut kumaha eureuna onta trek cicinglah di Abu Ayyub setelah wafat Abu Ayyub Kangjeng Nabi Abu Ayyub berjuang ke Turki wafatlah di Turki kamari ziarah ke Abu Ayyub tidinya ziarah ka konya aya saha di konya aya waliullah Rumi Jalaluddin Rumi Masya Allah tah hebat Jalaluddin Rumi begitu datang ka ditu terharu kulaku musikna begitu datang musikna terus bae kan Jalaluddin Rumi make musik rempag hate musik ilahi Kul kan sok nyanyi di kamar sorangan dikendangan ku pamajikan tilok anggeus rajin nyanyian Rumi sebab waliullah aya nyanyian apa cerita ruh Masya Allah oh Masya Allah tuh aing besar nah ya Rumi salah satu konsep Rumi untuk bisa Isra Mi'raj ente mencintai seorang wanita aya di harapan orang atau bahasa Rumi seorang laki-laki sedang bercinta aya kekasihna di hareup dicoba ku kabogohna cika bogohna Karawang nih asal geus AA sehektar dijual
orang jahat. Masya Allah pereyangan nak akang ya Allah imah temen jual BAKB iya nu kita kuat mah kemana kadir lah sakit aduh Masya Allah rempag hati kadir Adamin ya Allah ya Rabb Masya Allah itu lamun orang Karawang gitu ya Karim masa kadele bentar sakarasanya gigi rasa gigirin nangkara kasaluhureun Adamin nah idek Isroya sia susurian goblok seorang lelaki dihareupeun ka bogohna nya cinta ke abdi sangat memandang abdi itu seperti kumaha seperti bintang di langit maksudnya sejuta bintang di langit satu yang bercahaya. Masya Allah parah bagus coba sampaikan di lebih indah supaya hati tenang. Gunung yang tinggi akan kudaki, lautan yang dalam akan kuseberang. Masya Allah nikmat perasaan. Coba nulungi tieta. Andaikan aku memandang wajahmu di terik matahari yang panas, tetapi ketika aku pandang wajahmu teduh perasaan. Masya Allah ya Karim pohara bahasa luar biasa teman. Nah ceka bogona teh di tukang tuh aya awe geus coba di tukang di deuleu ku nyana bah gombal sia gombal cek awena cenah sejuta bintang di langit kakarak di bobodo bae ngalieu geus kuputuskan saat ini juga cintaku kepadamu. Wow laki itu neng bebeakan amat sih tuh masa sih kakarak ngomong ku ari geus ngalieu hayang mah hayang ente hampura tidak ada maaf bagimu ambo sekali ini saja maafkan diriku ya udah kalau gitu aku maafkan tetapi awas jangan engkau lukai hatiku untuk kedua dan ketiga kali. Ya Allah ya Rabb ngobrolanya nek eta si pamajik si alkabogohna ka imah heula saenggeusna ka imah mawa kue bolu apem jeung kue cincin eta isyarah kabeh eta bolu dada apem geus nyahosia eta mah geus ceritana ngobrol ieu kan Isra malam hari ye geus etik dia tuh setengah 2 teh karasa nah keur ngobrol-ngobrol ngecek ka bogona teh ikan peting coba taya kue coba nu mana tah anu kasedap jeung resep coba mangga coba ibatan saja pokoknya ulah nyaritakeun buatan sok gara-gara icip-icip langsung nyana nyokot ka apem wah tolol cek nya teh ka bogohna geus putus ayeuna keneh pan bisa putus lamun bener bogoh teu kudu ngadahar kue deuleu banget ya deuleu banget lamun bener bogoh pokoknya lapar leungit tuh deuleu banget berarti kan kayang kue nengkol tolol das tidak ada maaf bagimu mantep geus putus didinya geus atuh sa eta kabogohna kieu ya Allah nasib tetep kutunggu jandamu. Nah sangkilang bari lalagaan bahasa Jalaluddin Rumi seorang kutubul aulia tetapi makna daripada bahasa Jalaluddin Rumi cacak-cacak kakabogoh orang ketika orang mengkol kabogoh bendu cacak-cacak kakabogoh orang nyokot kue di hadapan kabogoh bendu lantaran dianggap ke 100% cintana kamanehanana bisa mengkol ka sisi bisa mengkol ka gigir bisa mengkol ka makanan hayang cek eta wewe gas aing mah
tah kakak bogoh bae ge teu meunang di dua, kakak bogoh bae ge teu meunang di candu, atuh komo ka Gusti Allah, urang dekat Gusti Allah, hate inget ka mobil, cek Gusti Allah. Urang dekat Gusti Allah inget ka jabatan pekosasi hayang jadi Kapolres. Inget ka bupati hayang jadi bupati Satulus. Inget kaki Jamal hayang nyandung. Punggal pengkol, cacak kakak bogoh teu meunang mengkol, nu mantak hiji awe anu hayangan dicandung lantaran merasa digrogoti hatina ka Allah. Lamun geus jandung silaka. Mun urang Muslim pang ka Allah, aya makanan tidak, aya minuman teu aing mah, aya jahe nu ngajakan goreng teh hayang, mun gelis insyaallah sia ti Jamal goblok can lempeng keneh bae. Ditongkeun teh hiji Allah diniatan, ya Allah ya Rabb, percikanmu yang ada di hati akan kubuktikan dengan cara akan kusingkapkan hijab-hijab. Ketika aku menginginkan makanan dan minuman itu hanya sementara, selama diriku kuat, badanku kuat, insya Allah tidak akan terganggu. Di lain lagi ada hewani, mungkin keinginan kepada wanita, mungkin keinginan naik jabatan, mungkin keinginan tenar, mungkin keinginan mulia, mungkin keinginan agung, mungkin keinginan kaya, dan berbagai keinginan-keinginan akan aku sikap. Ya Allah, tidak ada yang kuinginkan, hanya Engkau ya Allah. Isra orang iya nu mantak ngaganggu ke Allah naon makanan, nu mantak ngaganggu ke Allah minuman, nu mantak ngaganggu kang Allah kunaon SMS cek aji entoh teh mah tadi teh WA-an tolol atuh pace bukan. Masa kiai aya di grup goblok teh coba irada ke Allah nasya goblok aya di grup Allah karim, iya irada kusul ke Allah, masya Allah karim. Nah polisi WA-an masih wajar, TNI WA-an masih wajar, pejabat WA-an masih wajar sebab aya jaringan-jaringannya namakan, aya jaringannya pengusaha masih, tetapi lamun kiai WA-an atuh iman mantak wani dijalain kiai itu mah bajingan. Masya Allah karim. Nah itu cerita istimewa Rumi, masya Allah. Memantak ketika kami datang ke situ terharu dengan Rumi. Dak. Aduh, asalnya kudu kausa da insani jantung ragab. Musik Rumi luar biasa. Satu pertanyaan, Kiai, emang boleh musik? Tergantung tahapan-tahapanan. Nyanyian eta nu dibaca tadi, nyanyi Tola al-Badru qasidah, burdah qasidah, seberzanji qasidah. Pakai musik tergantung derajat-derajatnya. Bagi orang Syafi'iyah anu can usul ulah cukup baik cara tadi. Urang digadekeun masya Allah sholawat luar biasa. Datang ke hese orang nyananu maca orang ngap-ngapa atuh Rusdi malah mun sakali deui paeh ngap-ngapa nyana mah henteu ngap-ngapa Rusdi mah wah ya budak. Tapi anak buah hiji-hiji na ya diganti nah maksudnya ya, mudah-mudahan dipanjangkan umur, yang mudah-mudahan diberi bisa kawin deui. Cilaka ulah pokoknya mah bisa wusul ilal Rumi. Masya Allah karim. Orang meneliti bahasa-bahasa Rumi istimewa. Ketika seseorang nundek masak kacang dibukaan cek Rumi, kemudian kacang tersebut aya dina
dina panci kacang nu dibukaan teh ngaluncat ditewak ku rumi ulah ngaluncat cek kacang teh ndek dikumahakeun ih ndek dipasak aduh atuh nyeri maneh dipelak maneh teh disiram maksudnya supaya bagus ndek dipasak aloh cek kacang atuh kumaha engke bakalna atuh kan panas atuh kok ndek dipanasan tetapi dibumbuan setelah digodog dibumbuan engke bakal aya rasa engke disuguhkeun ka jelema kacang teh ternyata ngeunah kacang teh horenganan dibukaan heula sanggeus dibukaan teh horenganan dikulub heula sanggeus dikulub teh horenganan dibumbuan heula digodog sanggeus digodog diicip-icip uyahna diicip-icip bawangna diicip-icip cabena diicip-icip dan lain sebagainya geus sedeng cak ngemasak nikmat ieu suguhkeun ka jelema masyaallah ku nikmat ieu kacang jelema ge memeh jadi polisi sakola heula datang-datang make pangkat bae di dieu ye bintang 7 atuh puyeng ngana bisa kuarinya kal pangkat teh lantaran digodog heula nah ieu kiai nu mantak dikiaikeun ge Ki Jamal eta teh nya ngadapang heula di pondok pesantren nu mantak lamun santri can hideung ieuna can hideung dengkulna can jadi kiai sebab teu pernah ngadapang teu pernah Haji Pendi bukan hideung buduk mah godog heula masyaallah karim parenganan deuk Isra jeung Mi'raj teh kudu digodog heula ulah sambarangan main Isra jeung Mi'raj bae datang heula ka kiai nu bisa nyingkabkeun cing abdi hayang Isra mangga di mana pernah masantren encan masantren heula sok naon nu diaji anu encan cukup kudu diaji heula ieu horeng bangga setelah ngaji syariat geus puguh sorokna nahuna dilagahna mantekna kakarak nyaritakeun tentang ilmu fikihna eta diawali ku ilmu tauhid setelah selesai geus moal ka sisi kagigir digodog heula ku kiai thariqah maka ngarasa panas nyerinya puasa eta ngaranna godogan zikir eta ngaranna godogan ulah sare atuh ti peuting eta ngaranna godogan atuh ieu mah molor bae hayang Isra goblok sia ka mana Isra aju deuk Mi'raj emang siap puasa bae henteu aing potongan Haji Mamin eueuh Isra Mi'raj atuh teh tadi teh cek Haji Jamal sugan teh mah teu rapet horeng rapet pan atuh cenah teu rapet beuteung ka hareup bisa Haji Jamal ya Allah ya Rabb nah iya cerita bahasa Rumi tentang Isra Mi'raj masih panjang orang menyaritakan tekudu ka Tuhan Syabdul Qadir tekudu ka Kitu Abu Hasan Asy'ari tekudu ka para wali-wali sangan waya di urang ieu mah pengalaman kaula kakonya ziarah ka Imam Jalaluddin Rumi karak sabaraha poin nu kula dicaritakeun tentang Isra Mi'raj geus kaharti ku urang ulah sambarangan Isra ulah sambarangan Mi'raj lamun encan digodog heula anu ngagodogna ge kudu koki kacang digodog ku lain koki ko santri makan lain koki si ieu masak kacang si Udin masak kacang si Jamil masak kacang rasa beda-beda santri mah sakadaek bae ieu kok rasana kos kieu loba teuing uyah nu ieu tarasina sok pada kieu masyaallah pan ieu mah aduh aing asal empuk bae santri mah lain koki moal ngeunah tamal kos kitu mah tuh ngan ai santri mah tuh lain ngeunahi ja wali kabeh pan santri mah penting dahar bae ngeunah mah hebatna santri mantas dahar aya nu mawa timbal dahar deui insyaallah ta santri eta jelema nu geus musuh ilallah kos kitu eta lain ilallah ila timbal ya Allah ya Rabb nah ialah cerita tentang bahasa Imam Jalaluddin Rumi ieu masa kieu lantaran ternyata indah menyaritakeun urang bahasa-bahasa wali-wali Allah urang bisa tercengang terasa di diri urang loba kekurangan terasa diri urang leutik ketika urang nyaritakeun Imam Jalaluddin Rumi nu tarianana di Jakarta di Bandung di Surabaya Medan kuari keur menjadi dikembangkeun bari teu nyahona naon cilaka urang ku bahasanya ya Allah ya Rabb hore encan nyaritakeun tentang
dosa nu kudu dimuhasabah. Aduh, indah jasa Imam Jalaluddin Rumi. Hampir urang eunana naonan jadi jelema teh ku bahasa Imam Jalal. Nah ieu mah ala kadar sakieu heula dina harti tabir nu aya di hati urang, percikan nabi nu geus aya di kolbu, percikan ilahi nu geus aya di kolbu, geus aya bahan jang wauh jeung Allah, tinggal nyingkabkeunana kakarak saeutik mah ke buka deui tina sodru kana kolbu ke buka deui ti kolbu kana fuad ke buka deui ti fuad kana sirrul asrar kakara kurang bisa Isra Mi'raj sarua jeung Isrona Mi'rajna Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam urang pasrahkeun ka ahlina para aulia-aulia Allah. Jang urang cukup mencintai hamba-hamba Allah anu teu terkontaminasi pikiran jeung akalna. Qalbuna hiji bae Allah. Situasi politik nyanggakeun sadaya-daya ieu mende ka Allah bae. Situasi ekonomi nyanggakeun ieu mende ka Allah bae. Si itu hayang naik pangkat urusannya, si itu hayang sugih urusannya, si itu hayang kaya urusannya. Ieu mah hiji bae Allah tah etalah ahli Allah. Mun aya nu kitu antep ulah diganggu lantaran kekuatan di negara lain terletak pada kepala negara, lain terletak pada orang kaya, terletak pada hamba Allah anu dikasihi ku Allah. Ingat, hati-hati wahai para hamba-hamba Allah, ingat wahai para pejabat, ingat wahai para polisi, ingat wahai para TNI, ingat wahai para budayawan, ingat wahai para ilmuwan, bukan terletak pada mereka-mereka yang hanya keinginannya sekejap, tetapi terletak pada hamba Allah anu dicintai ku Allah. Hargailah hamba Allah anu berpangkat wali Allah subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan urang kabehan dijadikan hamba Allah nu sejati, dijadikan umat Kangjeng Nabi, tidak terkecuali sahabat nu hadir di dieu khususna umumna dulur-dulur urang sadunya. Mudah-mudahan aya dina ridho Allah subhanahu wa ta'ala, dijadikan hamba Kangjeng Nabi Muhammad, umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inti daripada Isra Mi'raj ialah salat, wa'mur ahlaka bis salat wastabir 'alaiha. Cerita salatna tadi geus ala kadar, tinggal cerita tentang salat menurut sirrul asrar, aya cara-cara. Aya permintaan untuk ala kadar naon kadang-kadang pembangunan masjid cik panitia ieu ala kadar sabogana. Salatullah salamullah ala ta'a rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah tawassalna bismillah wa biladi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi alil badri ya Allah salatullah salamullah ala ta'a rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ilahi salimil ummah minal afati wan niqmah wa min hammi wa min ummah alil badri ya
salatullah salamullah ala toha Rasulillah salatullah salamullah ala Rasul Habibillah tawassalna bismillah wa biladi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi alil badri ya Allah salatullah salamullah ala toha Rasulillah salatullah salamullah ala Rasul Habibillah ilahi salimil ummah minal afati wan niqmah wa min hammi wa min ummah bi alil badri ya Allah salatullah Rasulillah salatullah Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillah ajma'in amin ya Allah ya rabbal alamin Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad Allahumma ajbur ummata sayyidina Muhammad Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammad Allahumma farrij an ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman wa yaqinan wa zidna ilman wa yaqinan wa zidna ilman wa yaqinan walhamdulillahi ala kulli hal wa na'udzu billahi min kulli hali ahli an-nar Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa shalli wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.